Cuk dicinta ulam tiba-tiba teh ieu. Nah, cuk aing ge mantap ge Feli mah moal gagal. Dibanding bahana ge HD atuh. Soalna dong anti slip pokokna mah lemna kuat pisan. Yang aa bapak-bapak anu gararantang pokokna mah tong loba lami, tong seueur lami, tinggal cek di bawah. Oyong ieu mah mantep pokokna mah. Asa kunaon sia nu bingung. Heuh, Cep, ieu teh urang teh balik memperpanjang KTP euy. Heuh, terus? Kongko memperpanjang tapi anggrek panjangna sakieu. Nah memang kahayang maneh kumaha emang? Batu panjang nah sameter atuh sakieu-sakieu mah aing rugi. Eh, si goblok angger sia aing geus tolol teh anjing. Cikan ngatikeun. Yeuh, dengekeun ku sia. Lamun ieu kan kahayang maneh sameter. Meureun nolol goblok aduh di dompet teh ka dieu. Yeuh, dengekeun ku sia. Hartina memperpanjang KTP teh lain hartina KTP na kudu sameter koplok. Tapi masa berlakuna sia teh koplok. Anak bangsa.